بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام ثم إلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ونخص خصوصا إلى حضرة الشيخ وأصوله وفروعه اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم واجعل الجنة مثواهم نسألك اللهم البركة بمعجزاتهم وبكراماتهم وبمعونتهم وببركة علومهم أن تنفعنا بهم وبعلومهم وتحصل مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة شيء لله لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seueuran jalmi teh ngan laleuleus sigana teh ngantosanana lami teuing nya daripada lami ngantosan hawatos cangkeul sareng tunduh mending arwih bae. Mangga esok baralik atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad dzil awsafil kamilah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalud darajatil ulya bisabqi fi nusratil millah. Amma ba'd, faqala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa huwa alladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim guring dipihormat kersana Bapak Kuwu Desa Lebak Herang Kecamatan Ciwaru Kabupaten Kuningan sareng sadaya reng-renganana. Anu kusim guring dipihormat sadaya al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para ustaz, para sepuh, tokoh masyarakat
anu teu tiasa disebatan hiji-hiji asmana kalawan tengirangan hormat simkuring kamarantena. Bapak-bapak, ibu-ibu sami anu dipihormat, wabil khusus kersana sohibul hajat Bapak Subandi Sinareng Ibu Nok Sutinah, khususil khusus pasangan panganten nyaeta Cep Muhammad Irfan Sogirin ST Sinareng Neng Nia Kurniasih AMD Kep anu aya dina kasinugrahaan. Mudah-mudahan urang sadaya aya dina magfirah barokah sareng rahmahna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bingah anu amarwata suta, bingah kagiri-giri paripao sepuh lir kagunturan madu kaurugan menyan putih. Alhamdulillah wengi ayeuna Allah nakdirkeun urang kanggo tiasa kumpul ngariung tepung lawung amprok jonghok hempak merbayaksa kalawan dikaitkeun sareng acara anu mulia nyaeta dina raraga tasyakur walimatun nikah, nikahna Cep Irfan ka Neng Nia. Kantenan Pak, urang hadir di tempat ieu mung 3 perkara. Kahiji silaturahim, nu kadua idkholus surur. Ari idkholus surur teh bahasa Arab, hartosna idkhol teh ngasupkeun, ari surur hartosna kabungah. Urang Sunda masuk nyebatna teh ngiring bingah. Padahal maksudna kieu, kunaon disebutna ngasupkeun kabungah, bayangkeun ku bapak jeung ibu urang dieu hiji waktu hajatan aipek tatangga teu daratang, dulur teu mantuan, bungah atawa sedih, bungah atawa sedih, maka berarti hadirna bapak ibu dina wengi ayeuna di tempatna Bapak Subandi mangrupakeun kabungah kanggo anjeunna sakulawargi nu mawi disebat idkholus surur. Tapi ulah lila teuing geus beres membaraliknya darudet teu nu hajat oge. Leres teh. Nu katilu Pak, kempelna urang di dieu nu pokok nyaeta ziyadah doa, nambahan doa ti Bapak Subandi ka Cep Iwan Sinareng Irfan Sinareng Neng Nia supados mudah-mudahan dina ngagayuh rumah tanggina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Rumah tanggina dipaparin katentreman, dipinuhan ku cinta sareng nyaah nu disebat rumah tanggi sakinah mawaddah warohmah. Enggal gaduh turunan, turunanana sing seueur bari soleh solihah. Amin. Rizqina oge mudah-mudahan gampil seueur kalawan berkah. Nu pokok mudah-mudahan dimana ninggalkeun alam dunia ku Allah dipaparin husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kumargi cek abdi pokok nage tiluan anak enggeus jadi enggeus nya tinggal beresnya. Halo Bu, teraskeun Bu, ari Persib masih kene main teu ngeus beres lin naon Elesya teh tadi keur mangkat ge meunang atau wasinya alhamdulillah. Jadi aya nama paham Bapak Ibu ningali abdi kunaon sarawa biru ieu teh Persib. Alhamdulillah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kampelna urang teu secara langsung dijudulan tasyakur walimatun nikah. Ku hal eta pisan simkuring oge ngobrol teh moal tebih tina perkawis nu dua, hiji syukur nu kadua nikah. Kahiji bahaseun teh nyaeta aya kecap syukur.
Ari kecap syukur mah sabenerna kecap anu tos teu aneh jang urang. Urang sok sering ngucapkeun syukur, malah urang oge nu paling sering mah nguping kana kecap syukur. Ngan hanjakal nate lamun cek kiai cek ustad dina pengajian, jalma nu bagja mah nyaeta jalma nu geus bisa syukur ka Gusti Allah. Ditanya we urang teh nanaon ai syukur teh, duka atuh teh nyaho. Tanyakeun we cenah ka kiai leres teh. Jadi loba di antara urang nu nyaho kana ngaran syukur teh ngan teu pati apal kana rupa. Eta teh bisa dibuktikeun. Kadang kecap syukur teh lain dipake hade, tapi kalah sok pake mupuas batur. Leres teh. Nu gampang mah ibu we ibu boga anak. Ai budak teh lulumpatan wae, pan ku ibu teh dicarek, sujang mentong lulumpatan wae, usum hujan laleur bisi labuh. Eta budak teu beunang dicarek, hayuh we lulumpatan heureuy. Kajadian Pak, soledad gubrak teh labuh, kumaha cek indungna? Nya cek aing ge da nyaneh mah teu ngadenge, syukur. Leres teh. Halo Bu. Jadi ai syukur teh puas meureun hartina teh. Bu, emut-emutnya malah sok kadang-kadang syukur iya sok make tungtung huruf a jeung en. Jadi ngomongna teh naon? Syukuran. Aya nu protes ka abdi, Ustad menit teu gaul baheulaan pisan ngomongna. Cek abdi kunaon? Ye ngomongna ulah a jeung en, a dan n. Pan ayeuna mah ngomongna teh ngomong en ayeuna budak teh en ngomongna. Bener? Ayo urang baheula pan ab ac. Leres teh. Matak bingung baheula. Bingung teh aya ngaranna cenah sirup ABC cek aing ABC teh nu mana da ieu mah a ab jeung ac. Keur diajar. Mani baheula mah diajar teh pan kitu nya Pak. Anjeung ai nai anjeng ag nag lain atuh anjeng ang eta teh sia teh. Nah jadi nai jeung nag atuh baheula, tapi abdi jujur pinter keneh nu bahareula. Da sabab peurihna ge bea karepnya. Bener teu? Bener teu? Diajar maca i an i ini i abu ibu abu adi budi. Tuluy bisa macanya, ini ibu Budi di papa ini bapak Budi, ini kakak Budi, ini adik Budi, ini kakek Budi, ini nenek Budi. Budak mun diajar kitu ku aing didenggungkeun, boloho cek aing sia mah lila, nu tereh mah Budi dan keluarga. Pan sakali ge beres Halo Bu. Da budak baheula mah pala linternya. Diajar maca Quran. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasita iwasoipi. Ulah soipi rek eureun mah soip cenah kitu. Koko li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasita iwasoipi. Eureun mah soip ulah dipikeun. Pan diwakop mah jadi eureun mah jadi soipnya Pak. Bener teu? Pusing beureun guruuna. Aipokli ila pi Quraisyin ila pihim rihlatasita iwasoy dicepeng bibirna atuh pan eureun jadi soib. Ayo pek mah geus tah kuduna nu bener kitu cenah lepaskeun bibirna pi cenah cek aing da anger atuh sia mah. Halo Bu, ka mana we ngomong mah heueuh teraskeun Pak. Aipokna teh dibayar acan Bu, teraskeun. Jadi emut-emutnya kecapna paling henteu aya dua, aya syukur, aya syukuran. Tuluy ditaros urang teh, ai syukur jeung syukuran sarua henteu. Dijawab, ai teh nyaho mah cicing. Jawabanana kieu, syukur jeung syukuran teh sarua. Tapi beda. Jadi syukur jeung syukuran teh beda tapi sarua.
Nah cenah lieur ieu teh ongkoh beda tapi sarua, ongkoh sarua tapi beda. Gampang Pak. Abdi dipoto jeung pakuwu naon ieu teh? Lebak, herang, ngarendeng, jepret we. Ulah ngomong kasep saha da geus puguh menang aing heuh. Tenang atuh pakuwu. Dipoto abdi jeung pakuwu, jepret dipoto. Ieu fotona abdi keur ngarendeng jeung pakuwu ditembongkeun ka bapak ka ibu. Kira-kira bisa teu bapak jeung ibu nuduhkeun mana pakuwu, mana abdi? Tiasa moal. Tiasa moal. Tiasa berarti abdi jeung pakuwu teh beda. Matak bisa dibedakeun. Leres teu? Tapi coba urang papai, ai pakuwu cepilna sabaraha? 2, pan aing ge 2 sarua. Ai socana pakuwu sabaraha? Nya abdi ge mata 2 sarua. Irung pangambung pakuwu hiji liangna 2 abdi ge pan sami irung teh kitu. Leres teu? Mastaka pakuwu sabaraha? Hiji apa 2? Lamun nu jeung hanca bukuwu mah nya 2. Pan abdi ge sami 2. Ongko tadi bapak jeung ibu nyebutkeun abdi jeung pakuwu teh beda, tapi geuning dina bukti nama sarua. Berarti abdi jeung kuwu teh beda ngan sarua, sarua ngan beda. Leres teh? Syukur jeung syukuran ge kitu, aya bedana, aya saruana, aya saruana, aya bedana. Urang buktoskeun. Naon samina antara syukur jeung syukuran? Taros we ka ulama. Naon ai syukur? Ulama ngawaler syukur mah nyaeta sorful abdi jami'a ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Bahasa Arab teh pati ngarti, urang hartian. Syukur teh nyaeta ngagunakeun nikmat nu dipaparinkeun ku Allah ka urang salaku hambana kana perkara nu luyu jeung aturanana, kana perkara nu dipikarido ku anjeunna. Eta ngaranna naon? Syukur. Ai syukuran, syukuran ge sami eusina kudu kahadean, hartina sing luyu jeung aturan Gusti Allah. Matak abdi rek nyebutkeun bohong lamun jalma ngomong syukuran. Syukuran naon we? Syukuran pernikahan, syukuran hitanan, syukuran Agustusan. Ai heg eusina nu dilarang ku Allah. Bohong eta syukuranana, moal ge kaasup syukuran. Leres teh? Da syukur jeung syukuran teh sarua eusina kudu perkara nu dipikarido ku Gusti Allah. Eta sami napa? Ai bedana kumaha syukur jeung syukuran? Beda namah ngan saeutik. Ari syukuran mah inget-inget waktuna ngan sakedeung, momentumna tentu, eta ngaranna syukuran. Halo? Ngawinkeun anak syukuran. Nyunatan budak oge syukuran, boga nini reuneuh deui ge syukuran. Komo lamun boga nini-nini nu reuneuh deui berarti syukuranana kudu gede. Da geus nini-nini mah asana rada hese reuneuh da puguh geus garing meureun. Halo? Aya nini-nini nu reuneuh mah hamburanya abdi mah teu beuki punten. Lain naon abdi mah ngamalkeun kana papatah kolot, pancekolot ya kitu. Sapanjang urang gumalar ulah lepas nya ikhtiar, ilmu tungtut dunia siar, geranya paku lebak herang Ciwaru anu sayang. Sor kapayun maju pakuwu. Punten ieu pangaosan di sekor heula bari ngantosan pakuwu majeng. Wali tuluyeun aing can maju makuwuna. Ai cek babandina cenah urang macan digerewan engke.
ilmu tungtut dunia siar geranya Bapak Bandi Sohibul Hajat sareng Ibu Nok anu sayang aya Bapak Hajat sor kapayun maju atuh Pak bade jeung Bu Nok teh langsung ngaliuk teh kieu aing mah sok tersinggung ieu panggung gede kieu terus aya naon oh kosida di salawer teh baru dokter di sawernya halamun budak bae di sawer itu komo aingnya diantos Pak Bandi mangga Pak Kuwu rudeteun Pak Kuwu cek Pak Kuwu engke mau ulah-ulah deui nu ieu kajeun halo Bu ilmu tungtut dunia siar geranya jung-junan nu awon mah kedah disinglar tuh papatah kolot ingat-ingat nu goreng mah kudu disinglar ai disinglar teh nu jauhan matak abdi mah teu beuki ka nini kanin mun panggih nini abdi mah ngajauhan da cek kolot ge ai nu goreng mah kudu dijauhan leres teh pernah teu manggih aya nini nu hade pernah manggih aya nini nu hade tanu matak ulah daek kan ini mah da puguh nu goreng mah kedah di singlar mak Bu arek pundung moal geus karep rek pundung kajeun abdi alhamdulillah keun we da ieu mah heureuy nya Bu nya insya lajengkeun Bu teraskeun emut-emutnya ari syukuran mah waktuna sakedeung momentumna tentu tanya Pak Bandi jeung Bu Nok arek hajat kikiran unggal poe bade moal Pak Bandi boro-boro unggal poe 2 poe ge emboy hulu heueuh lieur maksud teh leres teh ta ai syukuran mah waktuna sakedeung bari momentumna tentu beda jeung syukur ai syukur kumaha pan ai syukur mah tadi ngagunakeun nikmat nu dipaparinkeun ku Allah ka urang kana jalan nu diparentah ku anjeunna ai tanya diri urang nikmat Allah pernah eureun dibikeun ka urang pernah liren ai keur kulem aya nikmat Allah jalma nu gering tapi hirup keneh aya nikmat Allah aya berarti salila eta urang kudu syukur ngabalikeun nikmat ibadah ka Gusti Allah tak kitu atuh alhamdulillah nuhun Bapak Bandi nuhun jazakumullah sana jazak nuhun di amplopan teh lain masalah sok panjang henteu sok curiga itu sabaraha gitu. Ieu emot-emot geus sadaya pilih sok ningalna YouTube. Abdi sok aya nu nyawer. Eta teh abdi ngadugikeun nya eta sadayana oge sanes kanggo abdi. Lamun aya nu nyawer eta sanes kanggo abdi. Jadi abdi mah angger we sakitu. Pahamnya sakitunya. Jadi sadayana oge ieu kanggo pembangunan pondok pesantren Miftahul Hidayah Kedung Arum ayeuna nuju ngabangun MCK sabaraha genep sareng naon kobong anu diluhureun balong jadi lamun aya nu nyawer Pak ulah ngarasa rugi mereka abdi lain ka aing merena Pak eta mah kanggo pembangunan pesantren alhamdulillah jadi henteu jadi abdi mah ayeuna mun netizen ngomong kiai matre disawer sagala karepna sabab teu nyaho nu aslina kumaha cenah ai kiaina kumaha atuh tanah lagi aing mah meuli leres teh alhamdulillah tuh Pak Kuwu ge maju aya geus diomong kitu nuhun Pak Kuwu jazakumullah jazak halo Pak teraskeun naon tadi teh poho si eta nyaho ujungna we wungkul emot-emot ku sadayananya jadi ai syukur mah salilana sepanjang hayat masih dikandung badan maka berarti urang kudu syukur ka Gusti
Catat oleh kita. Apa yang harus dicatat? Ingat-ingat. Syukur ngagunakeun nikmat ti Allah kana perkara nu luyu jeung aturanana. Nu gampang naon? Nu gampang lamun hayang jadi jalma nu syukur bener, hiji bae patokana, hiji bae inget-inget. Lakonan wajib tinggalkeun haram. Kumaha cenah Bu? Lakonan wajib tinggalkeun haram. Ieu leuwih sempit Pak daripada nyebutkeun lamun dina khutbah gerat tarakwa aranjeun ka Gusti Allah nyaeta ku ngalaksanakeun parentahna leres teu nebihan kana sagala laranganana abdi naros ai tahajud diparentah henteu ku Allah tahajud diparentah henteu ku Allah diparentah apaan hukumna naon sunnah leres teu tapi lamun bapa hoream terus teu tahajud doraka henteu leres teu ai udud dilarang teu ku Allah dilarang apaan makruh ngan lamun bapa udud kira-kira tengah ganggu batur tah eta kira-kira doraka henteu dak nepi ka makruh wungkul tapi kan sarua larangan mata ku abdi dipersempit lakonan wajib tinggalkeun haram teu daek tahajud kajeun nah geuning cenah ngomongna teh kajeun da cek itu masih rajin tahajud sing rajin duha muhun mun salat nu 5 waktuna geus lempeng sia teh ai salat nu 5 waktu henteu ai tahajud maksakeun kumaha halo matak urang hitung gampangna lakonan wajib tinggalkeun haram makruh atuh resep jengkol resep peuteuy hajar bae dadas teu paham teu Pak kalau orang minimal wajibnya terpenuhi lalu dia meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah maka apa eta jalma kaasup jalma nu syukur catet kusadayana inget-inget syukur teh panali kana nikmat nu geus aya jeung pangundang kana nikmat nu can datang lamun teh syukur ka Allah maka tong boro nu can datang terus datang nu aya ge bisa leungit nu matak naon syukur teh panali kana nikmat nu geus aya jeung pangundang kana nikmat nu can datang carana kumaha lakonan wajib tinggalkeun haram eta we nu pokokna insya Allah Bu siga nu tararunduhnya kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nu kadua aya kecap nikah nanaon ari nikah lamun secara fikih Pak nikah teh nu pokokna akdun akad yatadammanu ibahata wad'in bilabziin kahin au tazwijin nikah teh nyatana akad ari akad mah aya ijab sareng qabul aya masrahkeun jeung nampi leres teh hebatna akad nikah yatadammanu ibahata wad'in menyimpan kebolehan wati hartina lamun memeh akad haram geus akad mah jadi haram wati teh ayat cewati hurufna wawu to hamzah wati ari wati teh mun bahasa Banten mah nyebutna mesmeo bi atuh urang ditu mah ngomongna mesmeo atuh pan urang ditu malah mun ngomong beuh dia eta geus akadnya atuh geus akad mah dia menang mesmeo dia aing tilok aing isin bae eta kumaha toha beuh atuh isin mah mesmeo mah diburi bae tapi aing eta mun mesmeo teh kebel aing mah kuat teh kuat jasa cenah eta ditu nyangueun urang dia mah atuh urang tang ngosok kata langgerang mah ngaromong lapan kitu nya teh nyaho deui bae ai di dieu mah duka ngomong teh kumaha halo Bu sebelum akad haram sesudah akad jadi apa halal bilabziin kahin au tazwijin
dengan lafad ankaha atau zawaja, maka lamun nikahkeun mimitina sok naon uzawijuka kitu teh Kang saminya. Terus kadituna naon angkahtuka wa zawajtuka. Halo halo. Nah, nikah ini adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena nikah ini merupakan syariat yang begitu besar dan baik untuk kita, khususnya umat manusia. Alhamdulillah. Numawi Pak, ayat nu umum nu sok diawaskeun mah pan di mana perkawinan ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Inu Allah ngan belah dia bungkul. Biasana di dia lamun diawaskeun Quran sok aya Allahan eueuh. Sok aya siap teh. Jaat panghang varia faipo. Nah sia mah Allah wae. Da eta mah lain Quran tadi dengekeun atuh. Ayo bieu naon bieu. Jaat panghang varia faipo. Jeung Allah ayo. Kieu ari jalma semangat beragama tapi terang ngaji akhirna teh kitu. Adengena teh asa bahasa Arab we nu matak teu saeutik naon lagu-lagu Arab anu dianggap sholawat. Sholli alaihi puguh lagu cinta. Nauzubillahi min. Bu. Siap, Bu? Ieu mah serius, ieu mah bener ya. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Emut-emut pihartoseunana kusadayana. Da ieu teh ayat sok dibahas dina pernikahan ngantara pati dijelaskeun. Wios dijelaskeun Pak. Kieu Pak. Hiji wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Emut-emut. Minna min didinya aya min eta litab'id. Litab'id teh pikeun ngawareh-wareh. Nu matak wa min ayatihi dihartianana jeung eta tetep tina sabagian tanda-tanda kakawasaan Gusti. Emut-emut kata kuncina tanda-tanda kakawasaan Allah. Naon tanda kakawasaan Allah nu dimaksud di dia? Kahirupan teh khususna manusia azwajan ku Allah diciptakeun teh bari papasangan. Jadi lamun jalma rek mikir setiap ngahadiran akad nikah, setiap aya peristiwa pernikahan, maka dirina bakal leuwih emut ka Allah, naik ka imananana. Sabab dina prosesi nikah teh aya tanda kakawasaan Gusti Allah. Ngan teu pati dijelaskeun, matak akhirna teh biasa bae. Atuh milu ka tempat seserahan, lamun kawin ka urang jauh nya urang milu kaditu nu jelas mah ti imah padu ngopi wungkul da engkeget cenah sok dibere parasmanan. Terus lamun nu masrahkeunana lila eta teh geus dipesan Pak Ustad kade masrahkeun ulah lila teuing. Ai pek manu masrahkeun sakeudong ai nu narimana kalah lila. Goblok lila teuing aing beuteung geus lapar cenah kitu. Mun seserahan aing ge nyaho sok kararitu. Leres teh. Sok aya nu kitu. Da eta teh ngahajat ti imah teh ngosongkeun beuteung. Bu. Jadi apalna teh ngan saukur
jalma kawin terus rumah tangga boga anak, jalma kawin rumah tangga pusing eureun rumah tangga na pernyahoana teh kitu we hungkulnya. Memang Pak, gara-gara sudah menjadi sunnatullah. Ari sunnatullah teh naon? Kebiasaan Allah, proses sebab akibat. Nabi Adam, Siti Hawa nikah, terus gaduh turunan. Gaduh turunan awal-awal Qabil, Habil, Luda, Iklima. Terus dikawinkeun silang kawinna adik ka lanceuk, lanceuk ka adik, terus boga anak. Terus nikah aya jalma lalaki awewe kawin boga anak, awewe lalaki kawin boga anak, awewe lalaki kawin boga anak. Jadi mana keren na cenah nikah, mana tanda-tanda kekuasaan Allah teh. Meureun kitu nanya teh. Leres teh. Padahal di antarana kieu. Dina Quran Allah ngadawuh. Saur Allah kieu. Wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyara. Sok alona sing sumangat atuh. Faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Ieu sabenerna sora geus serasa said. Mangkaring muludan abdi masih kena sabulan deui teh. Masih kena muludan Pak. Berarti di Agustus kamari. Eta ayeuna ge ka dieu enjing ka Kalimanggis enjing teh. Teras wengi Sabtu teh di Majalengka deket bandara. Muludan ke nu hajat. Teras isuk-isukna di Tasik poe Sabtu. Peutingna malam Minggu di Banten, di Lebak. Eta di Banten terus balik deui isuk-isuk di Rancah Ciamis. Balik deui ka dieu ke bagian di Karamat Mulia. Wios teu naroskeun oge da abdi mah bebeja. Heupan ibu mah teu nyaho. Tapi alhamdulillah abdi ningali pun bojo meni bingah, seuri bae. Numpuk sih. Oh, di dieu mah kitu ngomongna. Halo Bu. Emut-emutnya ngomong dina nikah teh aya tanda kakawasaan Gusti. Emut-emut. Wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyara. Saur Allah, wa huwa jeung ari dia Allah khalaqa eta tos nyiptakeun Allah minal ma'i imut-imut minal ma'i tina cai basyaron kana jadi jalma. Jadi jalma teh diciptakeun tina naon? Cai. Meureun bapak teh nanya, nah cenah cek kiai ngomongna cenah ai jalma teh diciptakeunana tina taneuh kunaon ieu tina cai nu benerna nu mana ieu teh? Halo? Ai urang umumna sok ngomong manusia diciptakeun tina naon? Tina taneuh. Nah geuning ieu teh Quran Pak. Ieu teh Quran nyebatna di ayat ieu mah justru tina cai. Paham meureun cai? Terus ditanya, ari nu benerna sabenerna tina taneuh atau tina cai jelma teh? Nah, dengekeun ai teh nyaho mah sia teh. Beda konteks Pak, beda konteks, beda ayat. Apaan kieu? Dina waktu Allah nyiptakeun Nabi Adam. Saur Allah teh pan kieu. Qulna lil malaikatis judu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar. Ingat-ingat saur Allah, kami ngadawuh ka para malaikat. Ya kudu diingat-ingat. Kami ngadawuh ka para malaikat dina waktu penciptaan Nabi Adam, geura sarujud hormat ka Nabi Adam. Walaupun ulama nyebutkeun, ingat-ingat, pan haram sujud ka sasama makhluk. Matak ulama nyebatkeun di antarana tafsir Jalalain nyebatkeun. Jadi nu disebut sujud teh lain sujud siga salat, tapi siga urang Jepang teh kieu. Naon ngaranna? Heuh pokona mah ngahormat kitu padu dongkoh wungkul. Halo? Sadaya para malaikat hormat ka Nabi Adam illa iblis, kecuali iblis. Hiji abdi rek ngabejaan kieu. Berarti cenah mun kitu mah iblis teh kaasup malaikat salah lain. Peda pan ti dituna
kami ngadawuh kasadaya para malaikat geura hormat ka Nabi Adam, para malaikat kabeh sujud kecuali iblis. Berarti iblisnya malaikat dong lain. Pan aya jalma nu ceramah ngomongna kitu, iblis ge ari ngomong pinter mah iblis ge leuwih pinter, malah iblis kaasup malaikat. Salah sia eta, salah eta. Ari iblis mah nyaeta kaasup golongan jan. Ari jan teh jin lah kira-kira. Halo, jadi baheula teh Pak aya nu disebut golongan jan, ibadahna zikirna ribuan tahun sampai pangkat-pangkat malaikat teh eleh. Ieu ku iblis teh eleh Pak, darajatna eleh. Nu teu eleh teh darajatna ngan hiji nyaeta malaikat Jibril wungkul. Inget kunaon Jibril teu eleh pangkatna ku jan ku iblis ieu. Koncina hiji, Jibril mas sajabati zikir teh ditambahan ku sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan padahal nabi na can diciptakeun ka alam dunia. Mata keren pisan naon sholawat ka Kanjeng Nabi. Emut. Jadi kumaha ngabahasna mun cek ilmu ngajinya aya nu disebatkeun istisna. Ari istisna teh ngaluarkeun perkara tina kumpulanana. Contohna kieu, sakabeh jalma rugi kajaba jalma nu iman amal soleh gitu. Eta istisna ngaranna. Maka eta ge kitu, aya muttasil aya munqati. Pokona mah dengekeun bae dengekeun. Abdi ge nyaho da teu ngarti. Depan ari eueuh nu kieu teh disebut kiai aing teh. Halo Bu. Jadi aya mutasil aya munqati. Aun aya mutasil antara nu dikumpulkeun jeung nu dikaluarkeun berarti sejenis ngaranna mutasil. Lamun teu sejenis ngaranna munqati. Contona kieu, kabeh eta jalma marangkat kecuali domba. Eta munqati. Nu marangkat mah jalma, aya domba nama teu mangkat. Berarti ngaranna munqati. Sabab jalma nu kumpul tadi jeung nu dikaluarkeun pan domba mah lain kaasup naon? Jalma, hartos teh, paham teh, nges apa pokona mah kitu. Pokona kesimpulanna naon tadi teh bahwa ari iblis teh lain golongan malaikat kade. Halo Bu. Nah iblis teh kunaon embung hormat ka Adam. Cek iblis mah aba wastakbar, membangkang dan sombong. Matak ari sombong teh artina ngarasa gede leuwih ti batur. Dina ayat nu sejen iblis ngomong kieu, ya Allah embung ngahormat ka Adam. Cek Allah kunaon sia embung ngahormat ka Adam iblis kira-kira kitu. Cek iblis kieu, ana khairum minhu, kuring leuwih hade daripada Adam. Matak embung ngahormat. Cek iblis, khalaqtani minnar wa khalaqtahu min tin. Anjeun nyiptakeun kuring matina seuneu, ari anjeun nyiptakeun Adam matina taneuh. Tuh eta ayatna naon cenah? Taneuh. Tadi ngomongna ayatna naon? Cai. Jadi nu benerna cai apa taneuh? Maka jawabanana kieu. Jawabanna kieu, kahiji kieu abdi nanya, eta kira-kira taneuh jeung seuneu mulia mana? Taneuh jeung seuneu mulia mana? Taneuh jeung api mulia mana? Ari taneuh mah ditincakan Pak, ari seuneu mah disakuan. Enak korek. Barikan ibu hayang boga seuneu teh kudu meuli ayeuna mah make tabung anu hejo teh. Oh, imah hade aya tabung hejo. Bener teh, padahal mah eta aya tulisanana hanya untuk masyarakat miskin. Bener teh, matak jalma nu beungar nu tabungna hejo, jalma miskin gitu. Padahal mah di imah aing ge hejo. Halo Bu. Bu, dengekeun ieu. Jadi mulia mana seuneu jeung taneuh? Sigana mah mulia taneuh, sigana mah nu gampang kieu. Matak cek abdi kieu, maksud abdi kieu. Jalma nu sombong eta bisa jadi leuwih hina tibatan nu disombongan. Inget-inget, jalma nu sombong eta leuwih hina tibatan anu disombongan. Nu matak tong sombong ge kitu. Leres henteu? Jalma bener tapi ngarasa leuwih bener. Ta eta teh jadi teu bener. Nya bener? Bener henteu? Heeh, jalma bener tapi ngarasa paling bener jadi teu bener. Halo Bu.
Bu sok geura iblis embung gara-gara diciptakeun tina naon seuneu ari Adam tina taneuh pan sabenerna mah mulia keneh taneuh cek abdi mah aya di dia nu ngomong si Pak Haji eta mah jalma beunghar taneuhna ge loba aya nu ngomong kitu aya nu ngomong kieu si Pak Haji eta mah jalma beunghar seuneu ge api ge loba kabakaran goblok loba seuneu mah leres henteu berarti mulia mana mulia taneuh mata cek abdi jalma nu sombong eta teu leuwih mulia tibatan anu disombongan betul nu kadua ya jadi sabenerna tina taneuh apa tina cai diciptakeun manusia teh maka waleranana aya nu khusus diciptakeun tina taneuh saha Nabi Adam wungkul tina naon na taneuh Siti Hawa bae make tasdid bauna Siti Hawa bae eta diciptakeun sanes tina taneuh langsung tapi tina tulang rusuk Nabi Adam teras ti Nabi Adam jeung Siti Hawa turun keturunan tak eta mah lain tina taneuh langsung lain tina tulang rusuk tapi eta mah tina cai pahamnya cainya mata kadaya ulah ngomong kieu maneh cenah hese kawin kunaon hese kawin da urang mah cenah teuing meureun tulang rusukna geus eueuh dipake nyarieun baso halo Bu jadi urang mah diciptakeun tina naon cai pahamnya cainya pahamnya heupan disebutna ge air adalah sumber kehidupan sok diciptakeun tina cai gubrag lahir nu mimiti dibikeun naon cai pan cai naon cai susu bener ente ayeuna pika ayeuna masih Pak nyusu abah masih nenen bah penting alhamdulillah ayeuna geus umur sakieu masih kena butuh cai osok ngaleut ngan beda unggul bedana teh mun baheula mah keur leutik orok caina cai susu ari ayeuna mah airna air mineral tapi depan rek cai susu rek air mineral ge pan sarua da sumberna mah ti gunung-gunung kene bener teu ari air mineral di mana Pak ti gunung ari susu ti gunung sarua nu atak sarua we ti gunung-gunung kene heuh cicing eta cep Irfan ke heula atuh sia teh halo ieu mah kalah nu rek bulan maduna teh pasobandi nah padahal mah ai ibu enok mah bulan alaeun lain bulan madu alhamdulillah jadi kumaha cenah Pak manusia tina ayana pernikahan teh nembongkeun Allah nyiptakeun manusia tina cai abdi rek nanya kieu profesor mana insinyur mana ilmuwan mana nu sanggupeun nyiptakeun makhluk siga urang manusia ngan saukur tina cai aya nu mampu eueuh sok aya teu aya enggak ada yang mampu hanyalah Allah Subhanahu wa taala ngan kulantaran geus umum jalma kawin awewe lalaki boga anak awewe lalaki boga anak awewe lalaki kawin boga anak leres teh jadi teu mikir bahwa eta teh betapa Allah Maha Kuasa menciptakan makhluk bernama manusia hanya cuman dari air saja nu matak wa min ayatihi eta perkawinan teh aya tanda-tanda kakawasan Gusti Allah pan lamun teu dijelaskeun mah wa min ayatihi mah kitu bae leres teh paham teh Pak pan teu aya nu sanggupeun kajaba Allah Subhanahu wa ta'ala matak subhanallah